Sateuacan popoe acuk abi di dieu bade ngagerohan heula gerohaneun. Halo guys, assalamualaikum. Sapertos biasa rencangan rutinitas enjing-enjing abi yuk. Tanya guys, ieu teh kumargi tadi teh bumi mah atos diberesan. Janten ku abi ayeuna bade dilajeng gegeroh. Ari satadina mah abi teh bade moe-moekeun acuk pami atos beberes bumi teh. Tapina ningal gerohaneun si mamah teu acan beres, janten ku abi sapalih bade digerohan. Ari sararesna mah tadi teh atos digerohan ku si mamah teh, da seueur gerohaneunana teh. Tapina mung ieu teh aya sesa tilas bangsa. Rencang geuningan wawadahan, janten ku abi ayeuna bade digerohan. Tuh geuningan guys, alhamdulillah ari bari ngobrol mah gegeroh teh tos bade ngaberesihkeun deui nya. Tah, sapertos biasa we gegerohna ge di dieu nya guys. Mudah-mudahan saur abi gegiranya enggal-enggal kadamel wastafel anu sae di bumi geuningan, janten gegerohna teh engke teh di bumi janten estetik geuningan nya guys. Amin. Ieu mah ngahayal we ah geuningan nya. Ayeuna mah alhamdulillah gegerohna ge tos bade beres. Ari dibarengan ku ngahayal mah nya, kumargi gegerohna tos beres, ayeuna mah ku abi teh bade dilajeng moe-moekeun acuk, soalna saur abi ge ieu teh si acuk teh teu acan dipoe-poekeun. Sararesna mah ieu teh acuk anu dinten kamari ku abi teh teu acan dipoe-poekeun, da soalna kamari teh atos nyeuseuh teh hujan geura nya guys, meuni pas-pasan nyeuseuh beres ari pek teh hujan breg ageung geuningan guys, meuni pararoek teh geuningan nya. Alhamdulillahna teh ieu teh acuk teh henteu bau, janten ku abi teh bade dipoe-poekeun we langsung tadi teh. Satadina mah ku abi teh nya ieu teh si acuk teh bade dikeueuman deui, bade diberesihkeun deui, da geuningan acuk ari dienjingkeun teh osok bau ari tos diseuseuh teh. Tapina alhamdulillah henteu bararau, nyantos we ku abi teh langsung dipoe-poekeun ge. Tuh geuningan nya, alhamdulillah beres. Ayeuna mah popoe acuk beres, di bumi bareres, gegeroh beres nya. Hatur nuhun kana atos naringali video vlog abi. Dadah, assalamualaikum.